sumayamutu tuluy manehna maut saha wae jalmana kalebet Yahudi oge Nasrani anu ngadangu berita informasi ngeunaan kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam gitu. Suma tuluy yamutu manehna maut walam yukmin dina kaayaan teu iman billazi ursiltu bihi kana risalah anu ku kaula dibawa agama anu ku rasul dicana kalakuan Al-Qur'an referensina ila kajaba kana min ashabinar manehna bari jadi pangeussi neraka gitu Pak. Jadi saha wae jalmana kalebet Yahudi Nasrani anu kungsi narima pangajaran sateuacan Al-Qur'an munsur sateuacan diangkat Rasulullah tuluy manehna maut dina kaayaan teu iman kana risalah anu ku Rasul dibawa illa kana min ashabinar maka kajaba manehna balik jadi pangeussi neraka. Sanajan percaya ka Allah salaku pangeran. Tadi dia pentingna syahadat Muhammad teh. Jadi pentingna syahadat Muhammad Rasulullah teh eta teh kangge barometer gitu. Dugi ka hiji jalma sok sanajan iman ka Allah salaku pangeran tapi Muhammad teu ditarima salaku Rasul Allah, komo risalah nama teu ditarima maka ila kana min ashabina. Kajaba manehna jadi pangeussi neraka. Nah, itu kalau sadaya. Yahudi sareng Nasrani teh sok kadang di masyarakat umum diartikeun agama padahal masalah bangsa. Yahudi biasa dicana dina kecap hawada artinya cinta. Sabab aya signifikan cinta di antara sasamana. Tapi kabelana sasama luar biasa Pak. Jeung sasamana keur perang hiji bangsa katewa kacerak teh ku bangsa saja da ngahiji heula. Ngahiji heula pikeun nyokot babaturanna gitu. Aya geus kacokot perang deui aja maranehna. Nah juga kitu. Sabab aya rasa cinta hawada gitu. Atapi tahawud. Nah, tahawud teh kadang dihartoskeun bergerak-gerak ketika membaca Taurat. Ketika membaca Taurat teh pikiran. Aya masuk ieu? Aya. Aya di urang masuk ieu. Tapi ada awas ya Pak. Bari tadarus ieu teh Bapak rasa tadarus. Odoj bari ieu. Eta pahlawan. Aya oge nu nyebatkeun Yahudi dicanak dina kecap Yahuda. Yahuda teh putrana Nabi Yakub alaihi salam. Nabi Ibrahim gaduh istri dua, Siti Hajar dan Siti Sarah. Di Siti Sarah lahir Nabi Yakub. Siti Hajar Siti Hajar lahir Ismail. Di Siti Sarah lahir Nabi Ishak Nabi Ishak. Dari Ishak gaduh turunan Nabi Yakub. Yakub teh gelarna Israel, Isra kekasih, ieu teh Tuhan. Jadi Israel teh kekasih Tuhan. Tah Nabi Yakub teh gaduh putra 12. Di antara anu 12 teh aya Yusuf, aya Bunyamin, aya Naftali, aya Gad, Aser, Zebulon, Kalebat, Yahuda. Di antara turunan Nabi Yakub anu 12 teh anu pangseukeuna turunan teh Yahuda. Maka lahir teh bangsa Yahudi. Upami Nasrani dikenal Nasoro. Nasoro teh menolong. Jadi Nasrani teh kaum yang menolong Nabi Isa nalika dakwah. Gitu. Eta Hawariyun teh. Biasa oge dicenah dina kecap Nazaret tetapi Nasiro, tempat Nabi Musa dakwah. Nu jelas bade dicenah dina Nasoro, bade dicenah dina Nasiro tetapi Nazaret. Dua nana oge teu aya nudukeun agama gitu. Nu jelas mah nudukeun bangsa tapi golongan kaum gitu Pak. Jadi Yahudi, Nasrani sanes agama. Samarana sanes agama. Namun kabeh dieunahkeun diklaim menjadi agama. Padahal sanes agama. Nabi Ibrahim wae kan anjeunna sanes Yahudi, sanes Nasrani. Padahal Nabi Ibrahim teh cikal bakal. Cikal bakal lahirna bangsa Yahudi teh anjeunna. Cikal bakal lahirna bangsa Nasrani teh ti anjeunna pucukna teh gitu. Tapi Nabi Ibrahim wae sanes Yahudi, sanes Nasrani. Wede prawas sadayana. Nah, kalangkungan hadis nu nembe akrab
jentrek wirehna keimanan ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diaku salaku Rasul Allah. Ieu janten barometer, janten alat ukur pikeun nangtukeun hiji jalma salamet kudeuna di yaumul akhir. Maka sakumaha tadi geus kuring dugikeun makna anu kadua diselahkeun ke cap Yahudi sareng Nasrani asa kacida teuing lamun seuk maranehna henteu iman ka Rasulullah. Anu janten alatan kumargi nami Rasul teh tos dipikawanoh ku maranehna. Gitu. Tos dipikawanoh ku maranehna malahan leuwih dipikawanoh sakumaha mikawanoh budak-budak maranehna. Coba ditinggal dina baris kadua. Alladzina jalma-jalma anu atainahum ku kami dipaparikeun ka maranehna alkitaba kitab. Lamun urang maca Al-Qur'an menakan kalimat alladzina atainahumul kitaba ieu teh sami sareng utul kitab atau nabi ahlul kitab. Hitobna ka mana? Yahudi sareng Nasrani. Jadi upami urang maca Al-Qur'an menakan kalimat alladzina atainahumul kitab atau nabi utul kitab atau nabi ahlul kitab eta teh moal ka mana lumpatna pasti ka Yahudi sareng Nasrani, nyata dua bangsa anu kungsi narima pangajaran ngalakunan kitab. Gitu. Bawa kitab Taurat oge Injil kalebet Zabur nya. Nabi Daud kan Nabi Daud ge sami gitu. Nabi Daud ge sami kalangan Bani Israil. Ya ripuna maranehna mikawanoh hu ka anjeunna. Cobi Pak perhatoskeun repol kalimatna. Aya domir hu ya ripunahu maranehna mikawanoh ka anjeunna. Domir hu anu dipimaksad ku kalimat ya ripunahu di dinya eta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Yahudi oge Nasrani maranehna mikawanoh aropa ya'rifu mengenal mikawanoh mantap aya kearifan lokal. Kearifan lokal teh adat istiadat budaya setempat perkara anu dipikawanoh di hiji tempat anu can tantu dipikawanoh di tempat mulia. Maka istilah kearifan lokal. Kama sakumaha ya'rifuna maranehna mikawanoh abna ahum kabudak-budak maranehna. Coba Pak. Yahudi Nasrani mikawanoh ka Rasulullah. Sakumaha maranehna mikawanoh ka budak-budak maranehna. Dari ibarat Quran apalna ka budak sorangan kumaha Pak? Pasti apal sagalana. Da sidik diurus ku urang. Gitu. Urang apal ka budak urang simkuring yakin. Apal sagalana da diurus ku urang. Apal sifatna boga budak aya 5 ada apal teh hiji-hijina teh. Karakterna apa benten-benten Pak. Sabab kurang ngurus. Jadi sagolek pangkekna teh apa? Sagulak sagilekna teh naon pangaresepna gitu. Apa? Tah Yahudi sareng Nasrani mikawanoh ka Nabi Muhammad teh saperti maranehna mikawanoh ka budak-budakna. Jadi lain jalma nu asing keur maranehna. Sok sanajan beda waktu gitu. Laras hari waktu nama beda. Da zaman-zamana kan itu mah zaman Nabi Musa, Nabi Isa. Tah engke aya pan turunan Yahudi Nasrani anu datang kabeh dieunankeun gitu. Ka alaman nalika Rasul diutus ka alaman ku turunan Yahudi Nasrani bae dieunankeun. Dan itu parawan. Tah lamun maranehna nyepeng deuleuh mah karena ajaran Nabi Musa kalawan gemleng murni henteu mengpar sami umat Nasrani ge kaum anu diutus Nabi Isa ka maranehna nyepeng deuleuh kana ajaran Nabi Isa kalawan murni gitu henteu mengpar. Maka nalika diutus Rasulullah teh gitu
dihiap, dipapag, disambut, dibagiakeun, dituturkeun malahan. Nah, atuh bet ditolak. Nah, gitu kalau bagi. Atanapi teu ditarima, atanapi diapi lainkeun, dianggap jamaah asing. Pasti eta teh aya anu disumputkeun informasi ngeunaan kerasulanna. Da lamun teu disumputkeun mah pasti apaleun gitu kan. Sanajan can fungsi panggih. Pasti apaleun sanajan can fungsi panggih sabab aya ciri-ciri. Dupi urang ngalaman hirup jeung dinosaurus henteu. Lamun diparangkeun aya panggih pasti orang nyebutkeun manehna teh dinosaurus, mau nyebutkeun kucing. Kucing mah nyebutkeun, mau nyebutkeun kadal gitu kan. Moal nyebutkeun kadal, bayawak moal dinosaurus. Sanajan can fungsi panggih jeung ngaranna dinosaurus. Nah, informasina geus nepi ka urang. Nah itu kalau saudara. Sadaacan lahir Rasulullah informasina tos dugi. Nah, ieu diantawis ayat Al-Qur'an nerangkeun. Wa inna tapi saestuna parikon sabagian minhum ti antara maranehna. Kecapna parikon teh sabagian hartosna henteu sadaya. Henteu sadaya orang Yahudi jika kitu, henteu sadaya orang Nasrani jika kitu. Da kalimatna ge parikon minhum saestuna ti anta sabagian ti antara maranehna layak tumuna bener-bener nyumputkeun. Kudu dibere harti bener-bener sabab aya lam taukid di dinya. La tahlatnya mah lam taukid. Hartina panandes. Layak tumuna bener-bener marena nyumputkeun al-haqqo anu dipimaksa teh nyaeta informasi kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumaranehna disumputkeun Pak. Utamina ulama-ulama Yahudi Nasrani. Jadi henteu didugikeun deui ka umatna teh. Mata umat anu beh dieu mah gitu. Estuning dibohongan gitu. Dalamun leres mah ajaran Nabi Musa, Nabi Isa dipiara gitu. Pasti Pak, sinkron, akur jeung naon isi Al-Qur'an. Sababna surah Al-Baqarah ge Pak. Yaslu alaihim suhupan mutahharah. Anjeunna Rasul teh macakeun alaihim ka marena suhupan mutahharah. Lembaran-lembaran suci Al-Qur'an. Fiha anu di jero Al-Qur'an teh kutubun qayyimah. Kutubun kan kecap jamak tina kitabun mah hiji kitab, lamun kutubun sababaraha kitab. Fiha dina Al-Qur'an teh kutubun aya kitab-kitab qayyimah anu bener. Maksana naon dina Al-Qur'an aya kitab-kitab teh? Dina Al-Qur'an teh aya eusi kitab-kitab sadacan Al-Qur'an, eusi Taurat, eusi Injil aya dina Al-Qur'an. Dari merevisi atuh Pak. Gitu. Jadi eusi kitab kapungkur aya di dieu. Tapi can tamtu aya eusi Al-Qur'an dina kitab kapungkur. Kumaha we lah urang geser HP atuh. HP terbaru ngagunakeun buku panduan HP jadulnya mah biasa. Pasti gak ngatong gitu. Sebab aplikasinya langkung reuceung dina HP terbaru. Sementawis buku panduan HP jadulnya mah biasa dianggo. Kedah buku panduan terbaru deui. Jadi ulah we ka kampungku. Gitu. Justru kudu ngagunakeun produk terbaru. Tah Al-Qur'an mah dipihara ku Allah dugi ka akhir zaman. Sementawis kitab-kitab sadacan Al-Qur'an mah laas ku zaman. Di mana Nabi maot teh kitabna ge buka ka mana? Laas gitu Pak. Seiring dengan berjalannya waktu dan memang sunatullah kada gitu katanya gitu. Tapi para sekalian ali Al-Qur'an dijaga. Gitu. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Inna saestuna nahnu kami nazzalna anu geus nurunkeun az-zikra teh Al-Qur'an gitu. Kumargi Al-Qur'an ngagaduhan sababaraha nami. Aya az-zikra, Al-Burhan, An-Nur, Al-Huda, Asy-Syifa gitu. Wa inna lahu lahafizun jadi saestuna kami anu baris miaratna. Nah, dipiara dijaga ku Allah
ngalangkungan para penghafal Quran secara lisan anu saban tahun teh teu oleh-oleh aya generasina regenerasi katawis lah urang ge katinggal henteu sapertos kitab nu sanesnya sok aya apa penghafal kita aya bejana penghafal Injil asalkan kungsi si kuring mengademi penghafal Injil kan aya dokter Soros wae diringkit jeung Injil nalika debat sareng Ahmad Didat mah teu nyaratna naon lemor debat da aturanna ge pasti emutanan teu aya penghafal Injil penghafal Taurat tapi penghafal Quran gitu syukur urang kali wae tadi jaga secara lisan oke tulisan artinya secara tulisan wihade palawari jadi al-haqqo anu dimaksud teh informasi Rasulullah Muhammad SAW wahum sedeukeun maranina ya'lamun mikanyaho maranina teh arapaleun eta ngan aya kaceuceub teh aya kaceuceub dina diri gitu kaceuceub dina diri maranina teu suka sabab ari dianti-anti Rasulullah kahayang nama ti bangsa manehna ari datang ti bangsa Arab gitu pan hayang nama di Timur Tengah di jalur Nabi Ishak hayang ari teh datang di jalur Nabi Ismail maka manehna ceuceub dina Quran surah Al-Baqarah ayat 8 minangka panambah gitu. Nah bet diterima gitu Pak bet disumputkeun informasi Rasulullah Muhammad teh padahal nganti-nganti maneh teh dina ayat 88 surah Al-Baqarah Allah ngadawuh walama jeung nalika ja'ahum datang ka maranehna alul kitabun hiji kitab din Injilah ti Allah anu dimaksud Al-Qur'an musaddiqun anu ngabenerkeun lima kana naon ma'ahum aya di maranehna kitab-kitab sadacana Al-Qur'an wa kanu sedengkeun kaayaan maranehna min qablu samemehna yastatihuna sok ngadoa mementa ka Allah sangkan dikirim deui nabi yastaftihuna anu baris ngunggulkeun ngelehkeun ala ladina kafaru ka jalma-jalma kafir sabab maranehna boga keyakinan yen anu namina nabi Allah mah pasti mawa keunggulan gitu Pak kemenangan pikeun diri maranehna ngalawan jalma kafir palama tapi nalika ja'ahum datang ka maranehna ma aroku naon anu dipikawan ku maranehna nyata nabi anu di Arab-Arab teh gitu Pak datangna ka maranehna nabi anu di Arab-Arab kaparu bihi maranehna kana kafir kana hal eta opoh ngarep-ngarep datangna nabi ari datang Rasulullah gitu sakumaha di Arab-Arab kumaha kalakah ditolak kaparu bihi Pala'natullahi maka laknat Allah alal kafirin pikeun jalma-jalma kafir. Bisama kacida gorengna istarau bihi anfusahum maranehna geus nukeurkeun diri maranehna an yakfuru kufur bima kana naon anzalallahu nu Allah diturunkeun. Maksudna kufur kana Al-Qur'an. Maranehna geus nukeurkeun kakufuran dirina. Padahal manehna teh apal gitu Pak. Manehna teh apal. Bari datang Nabi deui. Tangkos lamun datang Nabi mawa ajaran gitu. Kali-kali datang ku datangna ditolak berarti manehna geus nukeurkeun dirina kana kakafiran nolak Al-Qur'an. Bagian kusabab kaceuceub dina diri marena an yunazilallahu pedah Allah ngalungsurkeun min fadlihi tina karunia-Na maksudna kenabian alaman kajalma yasau anu dikersakakeun ku anjeunna ku Allah min ibadihi ti antara hamba-hambana tah bagian
Hal eta kumaraneh dilakukeun nah bet kupur. Oko ngarep-ngarep datang nabi kari-kari ari tos diutus nabi ka maranehna nah bet nolak. Bagian kusabab kaceukeuh dina diri maranehna an yunazilallahu pedah Allah ngalungsurkeun min fadlihi tina karuniana. Karunia anu dimaksud teh nyata kenabian nubuwah alaman kajalma yasau anu dikersakakeun ku Allah min ibadihi di antara hamba-hambana nyata Rasulullah diturunan garis Ismail kahayang nama di garis Ishak deui gitu Pak. Nah berarti naon aya sifat kesukuan ya chauvinisme kesukuan. Mata dina Quran surah Al-Hujurat papan ayat 13 gitu. Inna akramakum indallahi atqakum. Saya tenang paling mulia di antara aranjeun indallahi mulia Allah mah atqakum paling takwa. Jadi teu ngukur bangsa golongan gitu. Tapi nu paling takwa. Nah, salah sahiji anu ngajadikeun pabarenca jeung teu narima kana bebeneran teh eta kumargi aya sifat chauvinisme kesukuan golongan. Fabau kukituna maranehna ditibanan bigodobin ala godob, kemurkaan demi kemurkaan, bebendon demi bebendon. Naon maksana ku kalimat fabau bigodobin ala godob? Hiji bebendon kusabab manehna mengpar tina ajaran Nabi Musa lamun Yahudi, upami Nasrani tina ajaran Nabi Isa. Nolak karena Al-Quran. Jadi dua kali Pak Ahlul Kitab kenging bebendon dua kali. Pabau bi godobin ala godob. Hiji bebendon kusabab mengpar tina ajaran Nabi Musa. Apa dina ajaran Nabi Musa Nabi Isa ge tos kaunggal. Baris datang deui gitu. Nabi jenengan Muhammad tos aya informasina. Malahan sareng sifat-sifatna tos dugikeun. Kumanehna ditolak malahan disebutkeun. Pan tadi wa inna fariqam minhum la yaktumuna al-haqqa. Hiji tah bebendon. Nu kadua nalika diutus Rasul nyanak ajaran ditolak deui wae. Berarti dua kali ingin bebendon. Babau bigodobin ala godob. Walil kafirina yaitu jangan kafir azabun muhinun siksaan anu hina ngahinakeun. Eta para wali sadayana. Maka budak-budakna kumargi diterangkeun dina kitab boh Taurat antara Injil. Ngapa baris ka 4. Dina makalah aya. Kaunggul dina Quran surah Al-A'raf ayat 157. Aladina jalma-jalma anu yattabiuna maranehna nuturkeun. Isi mausulna kalimat aladina teh hitobna ka Yahudi Nasrani lamun urang maca ayat sadacana. Jadi ahlul kitab anu yattabiuna nuturkeun rasul kitab Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anbiya saurang nabi al-ummiyah anu ummi teh teu bisa maca teu bisa nulis. Jadi Rasulullah mah estuning teu tiasa maca teu tiasa nulis. Ngaha aja Allah ngangkat Rasul di kalangan nabi nu ummi teh. Kawenaon kana nolak tuduhan-tuduhan kaum orientalis bilih pajageun Al-Qur'an jeung Muhammad. Lamun maranehna nuduh yang Al-Qur'an jeung Muhammad moal bisa apa maraneh ge apa? Muhammad mah teu bisa nulis, teu bisa maca. Oh ini hanya ngomong, tapi lagian Muhammad. Tuning ieu mah dawuhan Allah. Dan itu para wargi. Jadi ieu mah strategi Allah nyebutnya subhanallah skenario-na kada. Alladzi anu yajiduna maranehna ahlul kitab manggihan hu anjeunna Rasulullah. Lain manggihan sosok jentul jirimna sanes, tapi manggihan namina maktuban tercatat tertulis kaunggal. Jadi Nabi Muhammad di mana indahu di maranehna di ahlul kitab. Dina naon kaunggalna fit Taurati dina kitab Taurat. Gitu kan.
sareng sifat-sifat lagi aya ka urang. Gitu Pak. Maka tadi maranehna mikawanoh ka Rasulullah kama yarifuna abna'ahum. Rek teu mikawanoh kumaha da? Aya dina kitab Taurat dina Injil aya. Malihan sareng sifat-sifatna. Kumaha sifat-sifatna Rasulullah teh? Ya'muruhum anjeunna Rasulullah teh anu ditulis di Taurat sareng Injil teh marentahkeun maranehna bil ma'ruf supaya ngalakukeun kahadean. Wayan hahum sarta nyarek nyegah maranehna anil munkari tina kamungkaran. Wayuhillu sarta ngahalalkeun lahu pikeun maranehna at-thayyibati perkara-perkara nu harade, tuang-tuang nu harade saray. Wayuharrimu sarta ngaharamkeun alaihim ka maranehna al-khaba'isa perkara-perkara anu goreng, sesuatu yang menjijikan gitu Pak. Seperti najis gitu. Wayadau sarta ngecageun anhum ti maranehna israhum bangbalu maranehna wal aglala jeung lalangse belenggu alati anu kanat alaihim aya di maranehna. Upami urang maos tafsir anu dipimaksad wayadau anhum israhum wal aglalati kanat alaihim teh nyaeta diutusna Rasulullah nyana ajaran Islam teh eta teh pangaringankeun pikeun maranehna kumargi Allah paros ngahukum bangsa Yahudi sareng Nasrani gitu dihukum tapi umum nama Bani Israil lamun nyana kalimat umum kumargi maranehna baong bedegong sering ngarempak larangan Allah Pak Bani Israil sering ngarempak gitu wani mayahan nabi gitu buktina baong bedegong naon eta nalika diparentahkeun pan contohlah diparentahkeun menci sapi pan gitu tatanya we Pak padahal tatanya manehna mah lain butuh jawaban tapi hayang mengpar tina parentah menci sapi nu kumaha cek urang mah tong nanyakeun ku sabab nanyakeun jadi dijawab jadi abot la paridun wala bikrun anu teu kolot teuing teu ngorak teuing. Oh, pan jadi ripuh. Kedah galian sapi anu di negara tengah. Kolot teuing ulah, ngorak teuing ulah. Gitu. Nu kumaha warnana? Nanyakeun deui. Warnana koneng nai gitu. Pikayung-yuneun jalma anu ningalina. Nah, koneng kolot Pak. Wayahna ulah mawa anu teu koneng Pak berarti. Nanyakeun deui Pak. Can jelasna. Anu tara dipake ngagaruk taneuh. Tara dipake nyemor papelakan tuh kan ripuh jadi kriteria anak kan langkung seueur langkung jika urang we kieu punten bapak-bapak enjing dina kajian malam Jumaah nyana pulpen sareng kertas tong naroskeun lamun naroskeun jadi berat pulpen naon Ustaz pulpen tukrek berarti teu meunang bawa pulpen anu ditutupan komo naroskeun deui mah warnana beureum berarti teu kenging mawa warna seje. Naon merekna? Omong. Pilot merekna. Berarti langkung seueur kriteria langkung abot. Coba lamun teu nanyakeun, enjing nyana pulpen bawa wae pulpen naon. Nu penting asal pulpen. Tah, baong bedegongna Yahudi teh kitu. Jadi loba ngarempak. Mata akhirna mah misakon golizon gitu. Saking ku sering ngarempakna akhirnya dina Quran surah An-Nisa 154 kan mereka diangkat gunung Sinai gitu minangka sangkan mageurkeun nguatkeun janji pas ini Bani Israil itu kalau sadar uida kana makalah tah anu dipimaksad ngalepaskeun bangbalu ngekageun bangbalu ngalepaskeun lalangse gitu belenggu teh nyaeta ngahampangkeun kumargi Pak dina syariat Yahudi Nasrani teh antara Bani Israil teh ahlul kitab teh kusabab tadi sering ngarempak akhirna diberatkeun ku Allah teh hiji diatawisna moal ditarima tobatna kajaba bunuh diri kedah bunuh diri maena malah tobat lamun teu bunuh diri moal ditarima hiji tah abot teh nya abot atuh dua amun anggota badan ngalakukeun kemaksiatan kasalahan kudu diteu. 3 lamun maehan jelema bade dihaja bade teu dihaja kudu dipaehan deui.
Dina Islam aya kisos tapi upami dihajar. Teu dihajar mah aya diat. Itu tebusan dina Islam. Terus lamun pakaian kena ku najis kudu digunting, Pak. Jadi lamun ampuan kena ku najis teh syariat Bani Israil mah kada digunting. Atuh urang hambur. Makanya buka budak keur bojona ngompol wae. Wah beak angguan teh. Kalau boga ka papangan gunting urang. Nah, pan syariat Islam mah teu kitu dicana ku Rasulullah. Pami kena najis diwasu gitu. Gitu kalau saya nanya. Lah ieu janten abot lah gitu. Tah eta anu dimaksan wa yadau anhum anjeunna Rasul teh ngecangkeun ti marana israhum bangbalu wal adlalati kanas alaihim jeung lalangse belenggu anu aya di maranehna. Paladina amanu mangka jalma-jalma anu ariman bihi ka anjeunna ka Rasulullah maksudna wa azzaruhu tur tangga muliakeunana lain ngahina jiga meracon sadaya jadi kafir namanya wa azzaruhu ngamuliakeun Rasulullah tapi ulah oge kaleuwih Pak itu ngahinakeun ulah tapi ngamuliakeun kaleuwih ulah diagung-agung gitu. Jika orang Nasrani ngagung-agung nggak bisa, ya ulah mah. Rasul mah Rasul, we ulah leuwih ti Rasul. Ulah jadi pangeran segala. Rasul mah Rasul, we. Wa nasaruhu tur tanulungan anjeunna, wattaba'u sarta nuturkeun an-nura cahaya aladi anu unzila diturunkeun ma'ahu ka anjeunna, an-nura anu dimaksud Al-Qur'an. Mata salah sahiji nami Al-Qur'an An-Nur teh cahaya nyaangan. Jadi lamun jelema naon hari-hari kana Al-Qur'an tara dilenyepan tara ditadaburi sarua jeung jelema palumun obor gitu kan. Poek gitu. Jadi tempat lempang dina tempat poek pastilah ditajog didagor berituna ti dijebrus kana jurang. Ulaika nya marena humul muflihun jalma-jalma nu pinanggi kabagjaan. Aladina teh saha teh? Ya ieu ahlul kitab. Mata adi kalimata wa inna parikon nah bet parikon sabagian teu sadayana. Aya ahlul kitab anu narima Rasulullah Muhammad. Contoh Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam orang Yahudi, Pak. Tokoh malahan tokoh Yahudi. Tapi nalika Rasulullah diutus anjeunna nampi kana Rasulullah Muhammad lebet Islam. Gitu. Ayo kalau sadaya. Nabi Isa ku anjeun kantos sasanggem ka Bani Israil. Tinggal kalimat salajengna. Wa in qala Isa bin Maryam jeung si ingat nalika Isa bin Maryam ngadawuh. Ya Bani Israil ya Bani Israil ini saestuna kaula Rasulullah utusan Allah. Ilaikum ka aranjeun musaddiqon ngabenerkeun lima kana naon baina yadaya anu aya samemeh kaula maksudna minat Taurati nyaeta Taurat. Jadi ngabenerkeun kana Taurat. Diutusna Nabi Isa teh keur ngabenerkeun beusi Taurat anu dilungsurkeun ka Nabi Musa, Nabi satu acan. Wa mubasyiron sarta mereka bargumbira bi rasulin ngeunaan saurang rasul min ba'di sabada kaula sabada Nabi Isa. Ismuhu anu jenenganna teh Ahmad. Gitu Pak. Jenenganna teh Ahmad. Falama tapi nalika ja'ahum datang eta nabi anu dimaksud anu jenenganna Ahmad, hum kamaranehna kagolongan ahlul kitab Yahudi Nasrani bil bayinati kalawan mawa keterangan anu jelas Al-Qur'an, al-bayinat nya teh. Qalu maranehna nyarita hada ieu teh sihrun mubinun, sihir anu nyata. Gitu, Pak. Di mana-mana lamun make kecap mubinun teh nuduhkeun ka cida. Contoh setan. Lakum aduun mubinun, setan teh musuh nu nyata keur urang. Jadi moal mungkin nepi ka orai sukuan belut-buluan ge. Nu ngaranna setan mah moal bisa jadi babaturan urang, kajaba urang jadi babaturan setan. Moal gitu. Eta persadana, aduun mubinun. Tah, dina ayat nu tadi surah As-Saff ayat ka-6 ayat kecap Ahmad. Baris datang deui Nabi sabada kaula jenengan Ahmad. Matak diparebutkeun ngaran Ahmad teh. Nepi ka loba jelema ngaku nabi pedah ngaranna Ahmad. Contoh Mirza Gulam
Ahmad Musa deh. Aya namanya Ahmad dia. Pilih pada daftar. Gitu. Batur mah daftar jadi calon bupati, cawi atau calon nabi. Sugan kapilih atuh. Ternyata sanes Nizam Ghulam Ahmad, sanes Ahmad Musa deh kata tapi Ahmad disejena gitu. Tapi anu dimaksudna Nabi Muhammad. Nah, dina hadis Muslim tinggal. An Abi Hurairah kata bi Abu Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam, di Nabi sallallahu alaihi wasallam qala anjeunna ngadawu la taqumu sa'atu moal lumaku kiamat hatta sehingga yub'asa baris datang dajaluna kadabun dajal tukang bohong qoribun kurang leuwih min salasina 30 jalma kuluhum kabehanana yazumu ngaku anahu yen manehna teh Rasulullah. Dajal anu dimaksud di hadis mah dajal kecil nyata jalma-jalma anu ngangkeun jantena nabi. Itu Pak. Nah, kirang langkung 30 mah sanes angka nu pasti gitu nya. Tapi harusna seueur lah gitu. Bisi bade dietang mangga tamun. Saurus Adamin Muhtar teu acan dugi cenah 30 teh teh. Itu masih kena aya kuota di bade datang. Acan dugi eta 30 teh. Masih kena aya kuota gitu Pak. Nya ulah eleh ku tukang cukur di Garut atuh. Tukang cukur di Garut mah boga kawani ngaku nabi gitu. Aya malah lagi. Geuningan Ahmad anu dimaksud teh nami Nabi Muhammad. Nah, tinggal apa? An Jubair bin Mut'imin kata piti Jubair bin Mut'im anna wirena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngadawu inali asma'an saestuna kaula mibanda sababaraha ngaran saur Rasul teh ana Muhammad kaula Muhammad wa ana Ahmad kaula oge Ahmad wa ana Almahi kaula Almahi teh anu mupus aladi anu yang bullahu Allah mupus bi ku perantara kaula diutus al-kupro ka kuburan gitu Pak berhala-berhala kan diacurkeun ka Rasul wa ana al-hasyir kaula anu ngumpulkeun al-hasyir aladi anu yusarunasu dikumpulkeun manusia ala kodamaya nuturkeun lengkah kaula gitu. Rasul kan nabi anu umatna terbanyak dibandingkan umat nabi sanes. Wa ana al-aqib kaula al-aqib maksudna panutup aladi anu laisa badahu teu aya sabadana ahadun nabi saluran oge nutup nabi. Wa qad jeung temen samahullahu Allah geus maparin anjeunna Rasulullah nami raufur rahiman raufur rahim. Raufur rahim teh anu mikaheman ya, mikaheman. Jadi Rasulullah kasih sayang. Ya, kabuktilah dina sejarah-sejarah. Gitu di Baledogan teh gitu nya, mahwapan jauh dinu lolong ya gitu Pak. Raufur rahim. Dina Al-Ahzab 40 oge diterangkeun ku Allah maka Muhammadun tadi simkuring tos kadugikeun Muhammad teh lain aba ahadin bapa salah saurang min rijalikum lalaki ti antara aranjeun walakin tapi Rasulullahi anjeunna teh Rasulullah wa khataman nabiyyin jeung panutup nabi-nabi. Wa kana Allahu jeung Allah salawasna bi kulli syai'in kang saban perkara aliman maha uninga. Jadi jentre ngalakungan ayat oge hadis itu tadi kecap Ahmad anu dipimaksud dina surah asok ayat ka teh Nabi Muhammad. Sabab Rasulullah mibanda nami anu seueur. Kalebet yang kalisna Ahmad gitu Pak. Terakhir Pak. An-Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ngadawu kanat Bani Israil kaayaan Bani Israil tasusuhum maranehna dipimpin al-anbiya ku para nabi kulama saban-saban halakan nabiun maut hiji nabina khalafahu nabiun ku Allah diganti deui ku nabi anu sejen wa inahu tapi saestuna la nabiyya ba'di teu aya nabi sabada kaula wa sayaqulu tapi baris aya khulafa'u khalifah payak suruna anu loba jumlahna. Jadi Bani Israil mah dipimpin ku nabi langsung Pak. Teu aya khalifah Bani Israil mah nabi langsung. Maot hiji nabi utus deui nabi teras we gitu. Tah Rasulullah mah sabada rasul teu aya nabi tapi nu aya teh wa sayakunu khulafa'a payaksuruna nyata khalifah. Qalu maranehna cumarios pamata muruna naon anu kusalera diparentahkeun ka abdi sadaya. Qala Rasul ngadawu ubi bai'atil awali bai'at anjeun ka khalifah anu ngawitan pemimpin nu pertama pal awali sabab anu ngawitan teh atuhum anjeun maparin ka maranehna haqqahum hak maranehna
Maka tekengeng aya dua pemimpin ban gitu nya. Tidak boleh, harus ada satu pemimpin. Jika di hadis Anas mah bunuh yang keduanya gitu. Sebab mau benar pada dipimpin kedua mah. Banglah RT itu aya dua gitu. RT itu aya dua, RT itu aya dua. Cek urang kerja bakti seorang beberes masjid kan riweuh gitu. Kada hiji pemimpinnya. Fa inna Allaha sabab saestuna Allah sailuhum baris nanya ka marena amma istarahum ngeunaan ka pamimpinan marana nyata para khalifah. Saitulah pentan bagian kahiji menjaga kahiji kami niatan deui panten datu Nabi sallallahu anyar anu materi anyar tapi eta niatan deui. Nalika batur mangahina ngadi jelek Rasulullah SAW justru urang mah dihidangkeun kaimanan ka diri gitu. Sabab kita janten kunci salametna urang ke dieu. Aku qouli hada wa astaghfirullahi wa lakum.